Ini parah nih. Nah, wah daripada kesel ya murah tuh pancingan. Ayo udah tahu cenah. Sok rek tiba teh cepel ya. Kacep pelawe tahu cenah. Nah, ya wae nya. Naon sababna manuk make hiber wa tah. Sabab boga jangjang. Lain, salah wa. Jadi salah. Mikiran heula pikir heula. Lain. Aluk ah. Ieu. Geus taluknya. Taluk. Taluk atuh karek ge. Dia make jeung geus taluk sagala. Oh, jawaban taluk ieu. Taluk. Yakin taluk? Yakin. Sabab teu bogaan duit. Nah. Ada kang duit. Sabab lamun bogaan duit mah naik Grab, naik ojek. Oh. Enak. Nanti waeun. Jawab ku Acep. So. Wa teh tarucingan. Sok. Masalah bab manuk keneh ye. Bab manuk, permanukan ya. Permanukan. Sok lah. Kumaha cara ngabedakeun manuk bikang jeung jaluna? Bari atuh kitu mah. Tarucingan gitu mah. Sok babari mah jawab. Diborete-boretekeun eta bujurna. Lain. Salah. Lain eta jawaban lain. Kumahakeun atuh? Taluk heula henteu. Ya heula, coba boga taluk kalau cara uan naon gampang taluk ya heula. Mikir heula ieu. Dina buluna. Salah. Jadi di buluna teh lamun anu awena lemes, lamun lalakina kasar. Lain. Lain eta jawaban. Naon atuh nya? Oh, talucan. Taluk we, taluk. Bener taluk. Taluk. Bener mah hanya kang. Moal hanya kah taluk. Tak ieu jawabanna mah. Alungan anuk. Nah, make di alungan. Hayangnya jawabanna. Nah, eta make di alungan anuk. Tah, mun di anukna dicokot ku manuk bikang ge. Makena teh naluhur nahanapun dada. Ka eta bikangna berarti. Bikangna. Heeh. Nah, kayak gitu. Kana luhur dada ngangan susu awalnya. Bener. Amun manuk jaluna dicokot anukna dipake dihanapun bujang. Dengan halangan kanyutna. Tapi Tah eta manuk jalu ngaranna. bener, heeh. Ka hati